Macam minggu mah atuh urang mandina 2 poe. Oh, ai kitu mah atuh tara mani anak muda. Begitu nyalambung wae teh. Gering teh si Obos teh euy. Heueuh kapanan? Bos, ai ayeuna Obos linggih di mana? Oh, lingis. Lingis mah atuh di bumi aya nu teu aya teh palu anak muda. Ulah tah, begitu nyambung masih bos areta Panglima. Yeuh, maksud urang teh bumi, bumi linggih di mana ayeuna bumi lain lingis. Oh, bumi anak muda. Ya aya bumi mah dituna atuh anak muda, piraku ku abi digagandong mah da berat atuh aya bumi digagandong mah. Beuki lieur wae teh si bos areta Panglima. Maksud teh lokasi imahna, lokasi imahna. Sherlock Sherlock kayak urang ka ditu cong diburu ku aing Panglima nya. Heueuh atuh. Lah anak muda di share it we tuh. Abi gaduhna share it anak muda. Di Sherlock bos, di Sherlock. Ih, ai share it mah jeung aplikasi bos, kumaha sih? Heuh anak muda, yo engke ku urang di share it nya. Yo, urang tuh kuat hayang modal heula nya. Di dinya mah teu nyambung euy ngomongna. Yo anak muda. Sia anu belegug mah. Cocok anjing, cocok banget.